Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-manqabatul hadiyatu wassalasuna ari manqabah katilupuluh hiji etafinai li rojulin dina mertelakena menangkena hiji lalaki minal abdali diwali abdal muzila anunggis dicabut eta si rojul an mansobihi dina kapangkatan wali na eta si rojul waufia serang dihampura naon anhu ti eta rojul bital ti hijab hatihi ucara ayana ngalamokotan tarangna eta rojul biturobin kalawan tanah biturobi atbatihi kalawan tanah emperna ayana tuan syekh kalawan tanah emperna tuan syekh radiyallahu anhu mugia mikaridosa Allah anhu ka tuan syekh wa zakaru sareng tos pada nutur ulama annahu kana sesuna kalakuan eta kana aya saharujulun hiji pamaget minal abdali ti wali abdal eta makmuron diparentah bihidmatin alawan ngahidmah asodaro mangka bijil minhu titu rojul naon khotoun kasalahan fazalu mangka ngabuang nusir nas ka eta rojul an makmuriyati tina atanapi fazalu mangka nyopot nas kaita rojul an makmuriyati tina perkara anu diparintahkan kaita rojul wajaru serang pada ninggal etanas kaita rojul an makomihi tina makomna rojul wataja mangkangung si eta rojul atanapi berlindung nyohongkan perlindungan rojul bibabil gausi dina lawang pantotuan syekh wah tama sarang nyongkeun ayeuna pangraksa bihi eta rojul wah tama sarang nyongkeun pangraksa ayeuna rojul bihi kalawan tuan syekh walatoh sarang molokotan molokotan rojul jabhatahu kana tarangna rojul biturobi madrasati kalawan tanah madrasah tuan syekh asy-syarifati anu mulia igai talab putihi kalawan tanpa ngucap nah itu si rojul bikalimati taubati kalawan kalimah taubat fahatapa mangka ayanu nyuara tanpa rupa bihi kaita rojul saha hatipun sora tanpa rupa minal gaibi ti alam gaib ya pulani wahai pulan latoh ta ges molokotan anjen terus ngalamakotan anjen jabhataka kana tarang anjen bituro bibabi mahbubi kalawan tanah lawang panto nu jadi kekasih kaula as-sayidi tegesna as-sayidi Abdul Qadir tegesna syekh Sayyid Abdul Qadir afautu mangka ngahampura kaula an khati'atika tina kaluluputan anjeun wa ataituka sareng maparinan kaula ka anjeun maqaman kana hiji darajat
a'la anu leuwih luhur min maqamika tinimang maqam anjeun as-sabiqi anu tos teh payun teh heula. Roh budalan anjeun berangkat ka ditu ila hidmatihi pikeun ngahidmah ka Tuan Syekh. Kuna pikeun ngahidmah ka Tuan Syekh atawa pika gosil adom. Washkurillah washkur sareng kedah syukuran anjeun. Allaha ka Gusti Allah. Ala hadhil atiyati tina ieu ayana paparin. Al-Uzma anu agung fi hudurihi tina hadirna Tuan Syekh. Fata mangka datang sahadalika rujulu etalalaki al-madkuru anu tos disebat ilal madrasati ka madrasah kama sakuma keterangan umiro anu tos diparentah eta sirojul taroahu mangkaninga rojul ka Tuan Syekh jalisan tingkahna bari nuju calik ma jamaatin tetep sartana ayana jamaah golongan tetap sartana jamaah minal kudolai di pirang-pirang jalma anu utama wal masyayihi sarang pirang-pirang guru pasyakaro mangkana rima saha Allahu Allah Ta'ala fi hudurihi tina hadirna fi hudurihi tina ayana sabab hadirna Tuan Syekh alama kana perkara hasala anu tos ngahasilkeun itu rojul kana etama anu tos ngahasilkeun rojul kana etama lahu pikeun ka Tuan Syekh bibarakati kalawan kaberkahanna Tuan Syekh minal maqami tina maqam asyamihi anu luhur asyamihi anu luhur radia muga-muga mikarido atanapi ayeuna radia muga-muga ninggal bendu saha Allahu Gusti Allah anhu ka eta ayeuna kitu Tuan Syekh. Bi barakati umil Quran al-Fatihah.